apa jenengnya? Apa kita? Domba kuring. Domba kuring. Go. Go. Hello. Go. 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 Boleh. Go. Siap. Mimi Repan. Mimi Repan. Mimi Repan. Batur dua nana ayah nages katangguan katangguan pamajikan kabalat dalat di desa kandur anu di lembur ulah kakek ulah hirang ulah nanya kenjalunya disi jadi masalah mimi arif fitnah ulah turut campur sabak domba domba kuring, domba domba kuring, dia ngonangon kuring, di paraban kuring, mama Yana anak nage, anu kuring mama Yana, domba domba kuring, dia ngonangon kuring, sindu anak lanang, di mandian kuring, anak nage, anak lanang, sahaja lunak. Jaluna anak lanang saha jaluna jaluna mah domba adun asal garu sing anak lanang mimine dinda mimine dinda mimine dinda mimine dinda mimine dinda mimine dinda terima kasih Bang Arno, mimine kia, miara domba te dua, domba bintang dua nana, ayana geus ngalobaan, ngalobaan aranakan mimine kia, kabalada bala di desa mimine kia, kadulur anu di lembur, ulah mati ulah heran, ulah nanya menjalunna, isi jadi jadi fitnah ulat turut campur sabab domba domba kuring domba domba kuring Bang Arnold anu kuring di paraban kuring nak repi kangge kuring domba domba kuring nak repi anu kuring nak repi ngalobaan harana kan mimine kia kabala dala di desa mimine kia anu di lembur ulah nage ulah heran ulah nanya kenjalunna isi jadi masalah isi jadi ulah turut campur sabab domba domba kuring domba Oh,
pailah jalu nama domba adu asal garut. Nono pailah, nono pailah asik. Alhamdulillahirobbilalamin.